Woi, tong ngilap subscribe woi. Amat woi, subscribe jeung komen like euy. Tong ngilap euy. Anjing dia nguyum pangkieu sawah edan hujan turun anjing goblok gitu ya udah lemahan si goblok deh gini mabokna ka mana aing gara si eta kamari mabok aing eling goblok teh lah aduh budak saha si goblok eta anjing yang modal lah deket pancilingan ya ingat ngoyong pang kita aduh koneng pangun air jero kieu deui atuh si goblok ngaku mana mana ieu deui atuh lah si kan can dipancu goblok tah kabilihan jang jagung goblok ieu di ka mana atuh lah jero itu mah aing labu anjing lah aing kemana tuh bukan kita lah iyo anu ngapilihan jago goblok hujan sini pancung udah aing pancung kita anjing mana itulah goblok kadok mana dia tuh saung ai itu tukang naon euy babudak kitu ada hareun gitu beteung deui jajan heula lah yang naon ini puya paye ieu ieu teh runtang ngadurukan anjing motor panga aing mencoba oge batur hujan euy naon jeung euy alah naon di sini wah kada hareun kieu beda jeung sawah anjing sampai jeung sampai Ton coba aing nganyuk cok anjing aing mah ieu ka mana deui iya oh eta aing nganyuk borong kabeh lah nganyuk aduh aing ieu aing boga lemani ka mana ye boga deui aing nganyuk kieu we dia nganyuk ya bayar boga lemani lah kawarang mana budak mabok teh aing gara-gara goblok jadi we mabok lah asing ngajak pancung kita jagong gitu nak nyanyi balonku ada 5 rupa-rupa warnanya aku dibelaung belakang ini dia mana budak itu dia kita ke kebon jagong teh ting menang ting acan soalnya juga eta salah ka mabok care sieun teu bener begitu benar atuh diantap cina karasaeun loh ada anjing udah kawarang kali itu terus balon hijau jor tadi ku sangat kacau balonku tinggal kemana wae adek alah iya anjing nah iya mah teh anjing gede ini sia ya paling
budak. Si anjing gara-gara budak sia aing geus jadi kebalongsengan utah anjing dibawakeun mabok. Aduh, aing sia budak leutik mabok. lain kok masalah itu anjing menyanyi naon coy di kota aja. Wah. Kenalan aja oh udah gini hujan aja tahu lah hujan Ayo orang ngobrol masalah jagung. oh berarti nu mana baiklah ayolah kumaha jagong teh Iya, orang evakueun we karena etana. bener we Dicain keneangan ieu euy, jelema. jelema kumaha kan kamari aing cebudak maneh oh ieu keun jeung si bapak pangkeng tukang jagong yang melak jagong apa gini ngaon tadi pancung acam nyanyi juga ini dipancung Atuh usia we. Nah, teuing. ayo bawa kan Bae sih enggak ada. Ya. aing mau tuh bangga yang macam maculan heulang dah Wajar. udah kemana ya udah mana ini kemana Nyano, poin wae mabok man. wah atuh mana orang kolot di wara sia ini nggak kayak mau Bacot anjing. soloyangan berat Ya kali. si anjing soloyangan gitu aduh Heuh gara mau mana ya ayo wara-wara soloyangan soloyangan goblok ayo antep wae ngarang warah. Bodoh gelut-gelut iki lah. Anjing si ayah lang keluar. Dagor kayu. Ah, budakna warah siapa aing. Si anjing kita berakna murah. Belah mete kunanan murah-murah. Si goblok kudu ngaracun aing kamari. Si anjing kamari ayo asa nyekek wae botol naon. Kalau cing aing heuh. Tenan botolna duit sih. Tenan. Tenan, sakit lu cing aing heuh. Oi warah sia. Bang. Anyut. Si anjing renang gara lu. Sabdo ah, cina diwara anjing. Sedih kolot-kolot cing aing bisa. Warah punya. Siap lah. Pulah. Tah botol-botol anjing. Siap. Kolot kok cing aing care ke pisahkeun nu ngajak dong. Warah we. Kitu mah ansur. Kayak minum jeung aing ngilu isuk lah. Goblok. Ngilu jeung aing nyawa lah banu parawan garueuh sia. Ya, nih anjing ngawara kana temenan. Cicing semua ngilu. Isuk jeung aing ngilu lah isuk. Kira-kira Hawaii teh binihna saya can. Wah, Coba. Aing
warah gampang nu ki padet malah. Ibu edan. Ieu we ieu isuk ku aing paculan heula we ieu. Kajeun isuk pagi teh ku aing ieu an heula. Gegeuna heula ieu lah. Jeung si anjing. Gampang lah kurang orang warah iyalah nan pencoba duit selieur aing ngomong jeung babe sia sianya ieu ngomong kayak budak mah gampang ku aing lah aduh besok kayak kurang pencoba heula ieu mah ganeng kita